Beserta mengalir. Penting sebisa pari sadena biasa disebutkan dina dana pagi tadi kuring berterakhir kabar sponsor mudah-mudahan Allah maparin balasan anu setimpal kasayang jika berlangsungna acara ieu secara lancar. Pari sadena serta acara al-ustaz nu dikeun Allah hasanah wa sadena pagi tadi supados terserak ilmu anu dikeun panjenengan anu kahiji kuncina supados kurang kabeh milik anu bade dikeun nanggung kuncina. Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Bapak Ibu para sakit musim kuring dihormati muliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kalau Bapak Ibu menerima ijazah anak-anak kita dari semua sekolah, ijazah itu untuk menunjukkan bahwa anak kita pernah sekolah di sana. Tetapi belum tentu anak kita pernah belajar di tempat itu. Jadi sekali deui ari ijazah mah tanda yen budak teh kantos sakola di dinya. Adapun anak itu belajar dan tidak, itu bukan ditentukan oleh ijazah. Oke, harus deh. Sok peratuskeun nya ya, ulah kerep teh gicep. Kalau orang ngaos wayah kieu mah pabelit itu. Kalau ada anak dapat ijazah, siapapun dapat ijazah, itu bukan berarti dia belajar di tempat itu. Tapi ijazah hanya menunjukkan bahwa dia pernah sekolah di tempat itu. Namun margina margi sarakola tapi dia belajar. Malih ayeuna mah da gampil ijazah tiasa dipeser bari teu sakola. Orang begitu keluar dia sudah punya gelar tetapi ternyata ditanyakan kapan sekolahnya, tapi dia dapat ijazah dari gelar itu. Kenapa? Karena ijazah dengan belajar itu sesuatu yang sangat berbeda. Malih kamari aya menteri ngumumkeun ternyata 75% koruptor yang ada di Indonesia itu rata-rata sarjana yang mendapatkan ijazah. Jadi anu korupsi teh seuseureuna teh sarjana. Jarang anu SMA, jarang anu SMP, usanawiyah, jarang anu SD. Kenapa? Karena kalau tingkatan orang melakukan kejahatan itu akan lebih hebat apabila pendidikannya tinggi. Lamun kaluaran SD mah paling ya mau nol. Ya, paling mau nol. Banyak tuh sarjana mau nol 4 eta teh era atuh. Kalau SMP mau hayang, lamun SMA mau kanang hayang. Nah, lamun koruptor mah sarjana tidak mungkin dia mencuri nol, tidak mungkin. Karena apa? Karena dina Al-Qur'an surat Ad-Dariyat Allah Subhanahu wa taala menyampaikan lamun jalmi semakin pintar ngalakukeun maksiat ge bakal leuwih gampang. Sababna ngagunakeun otakna nu pintar. Dan orang kalau mau melakukan kebaikan, lalu dia otaknya pintar, kemudian pendidikannya tinggi, dia pun akan gampang. Jadi eta unggul, tapi ibu bapak sakapeun urang sok budak-budak ijazah. Budak-budak ijazah. Kenapa? Karena Indonesia tidak butuh ijazah, Pak, Bu. Indonesia butuh orang-orang yang mikir. Kalau ibu bapak nanti mulai kemudian anak, walaupun dia tidak punya ijazah, tapi dia bisa berpikir, itu hebat. Kenapa? Karena yang dibutuhkan sekarang adalah itu. Sok tinggal ibu bapak, anu ngawulang rata-rata usah-usah di negara nu ijazah, tapi bisa ngajar, nah, bisa ngahirupkeun budakna, bisa ngahirupkeun bojona. Artinya apa? Ijazah bukan tolak ukur manusia itu lulus dan tidak. Lamun ibu nanti napi ieu nya tong jaga rapot, yo ditinggali teh rankingna heula, kamu akan diteli rankingna heula. Nasional ranking teh tina 2 jadi 7, na turun saur saha. 2 tinggal jadi 2 dan jadi 7 mah naik. Ari turun mah tina 7 jadi tuh nah aku ibu dibalikeun atuh. Nah kirakeun sia tina 2 jadi 7 cenah naik, cenah turun cenah. Bali bare jajan, jadi pembukeun jeung jajan. Naon dosana warung punya
banyak lamun aya nu ngajajabkeun sakola TK itu teh sok biasa nama ibu teh narolol dina kaca. Eta teh dina kaca teh narolol ibu-ibuna teh. Budak mah jajan 2000 indungna mah 15.000 jajan teh. Jadi anu lebih badak jajan teh lain budak sebetulna mah indungna. Atuh ari ibu keur naon di sakola teh ari nolol keneh mah atuh. Kalau nanti ibu bapak menyekolahkan, biarkan, serahkan kepada guru. Ngarah ngajarkeun anak teh naon? Ngarah guru teh ngajarkeun anak teh dia itu apa? Betul-betul total. Lamun urang dipelok wae dina kaca eta teh ka guruna teh teu paruku. Ari rek dicarekan budak teh aya indungna. Ari teh dicarekan budak teh bedegong. Ayeuna kumaha? Guruna stres anjeunna teh. Dugikeun ka kajantenan aya guru kahampangan dirinya keneh. Karena apa? Karena itu kita kan prosesnya adalah apa? Belajar. Prosesnya adalah memahami bagaimana sebuah situasi proses pembelajaran yang dibutuhkan. Punten Bapak Ibunya, saya menjamin lah, walaupun nanti di daerah seperti di Katung sekarang ini, saya yakin nanti turunan udang aya nu jalan bakal janten doktor, aya nu janten insinyur, bakal aya nu janten ustad, aya nu janten buat itu kadituna teh aya nu janten menteri. Karena apa? Karena sekolah tidak akan mempengaruhi rezeki manusia yang akan datang. Nah, eta nu kahiji. Ya, walaupun nanti mungkin sekolahnya di kampung, walaupun sekolahnya tidak kelihatan bagus, tapi ternyata si budak dengan jadi naon margina dari rezeki kurang kali kapayun mati ditakutkeun di sakola. Aya budak teh geuningan teh hiji wae, aya teh geuningan ka akhirna teh kumaha? Budak kali teh gede ini. Sangsara hirupna loba kasusah. Malahan aya budak keur SD teh dibelat budak teh nya. Tapi dikesakeun ku Allah teh jelema jadi beunghar, kuburialan, bari teu bisa ngitung-ngitung acan, tapi loba duit. Malahan ieu pinter ngitung karena boga duit. Karena apa? Karena kita tidak tahu apa milik anak nanti ke depan. Mata guru kapungkur jadi pasantren ieu. Omat budak lamun beres sakola hiji bisa galabeun. Beuki asin, beuki daging. Kayak bisa ditakdirkan ke hareupeuna miskin geus biasa dahar asin. Jadi teu bebanting kana hirup. Naon sababna? Bisa ditakdirkan goreng milik ibu bapaknya engke si budak teh sabab geus biasa beuki asin manehna moal naon? Moal ngarumas. Sabab naon? Sabab geus beuki asin. Bisa ditakdirkan si budak teh engke teh jadi jelema beunghar beuki daging manehna ge moal ngarumas. Mata urang kalimah kudu sagala beuki sagala beuki. Penting mah ayeuna urang kali Pak naon wae karaos ku andina itu akan menjadi sebuah gambaran bagi kehidupan yang di depan. Nu kadua urang kali mah kedah mutekar. Lamun budak mutekar biasana kapikir kumaha mecahkeun masalah. Walaupun dia orang pintar tapi dia tidak mutekar, dia tidak bisa memecahkan masalah hidupnya. Karena yang paling pokok adalah apa? Bagaimana anak itu memecahkan masalah hidupnya. Dan yang ketiga adalah apa Bapak Ibu? Urang kali mah lamun beres sakola kudu loba babaturan. Minimal 365 babaturan. Oke, jadi lamun 365 sakalian budak teh teu boga imah bisa ngajar tiap imah sapoe. Ya, oke, jadi 365 balik deui ka dinya. Pan kita cek babaturan ka dieu teh, meni lila teh ka dieu geus sataun padahal mainna ngulilik unggal poe. Pan jadi teh kan umumi ge gampang. Naon sababna? Da babaturanna 365. Karena apa? Karena dulu orang tua suka mengajarkan seperti itu. Nah bapak-bapak ibu-ibu ini tanya kurang kedah kapaham heula dinten sakali deui ibu bapak tidak perlu melihat bahwa anak itu kalau dia itu berhasil dan tidak itu kita tidak bisa melihat dari sekarang karena nanti akan dilihat setelah anak itu nanti ke depannya seperti apa. Makanya alhamdulillah disebutnya naon imtihan teh nguji mental sareng intelektual. Mata dina Al-Quran ada kalimat qadib tahanallah. Allah memberikan ujian kepada manusia dengan bahasa imtihan. Engke ujian kahirupan anu asli mah disebutna teh idibtala wa idibtala Ibrahima rabbuhu. Janten imtihan mah kurang kali tampil ya. Engke ku ibu ku bapak tingali sakseni kumaha kemampuan kurang kali sawios lepat ge naon margina da imtihan ieu mah. Teu dicarekan. Kamari aya nu imtihan urang kali maca kuliah yuh hakapirun satengah jam teu kapanggih eta lakum dinukum. Hapeun we wala antum hidungna molotot di hareup. Eta cenah di imah lancar ari dina panggung hese. Lalangora di dina panggung mah teh dilalajoanan ari di bumi mah pan urang soal ari budak teh mah macana nyalira begitu naik ka panggung eta lakum dinukum teh kapenah satengah jam.
Hapen we wala anak. Untung budak teh pinter sok nama mah kaluhur. Indung na tita kaluhur PT indung na di luhur teh tikul geus leungit. Ibu hari bapak lalawora. Dan kenapa? Karena tidak mudah. Karena ketika orang itu ditampilkan di depan, itu yang diuji adalah apanya? Satu, bukan diuji benar dan salahnya, tapi diuji mentalnya. Namanya juga imtihana, namanya imtihan. Salah dan benar itu bukan urusan lain. Betul kan? Coba cubi. Kita si budak teh nya tarik kayu kakulon, kayu kawetan, kayu kakidul. Eta cenah kawetan, tadi budak kayak kakulon. Jadi ini teh di polotokan teh nanti eta kaki dulu ari budak teh kakalet. Kan we antep kumaha baru dakunya. Karena apa? Karena emang begitu imtihan mah. Dan sangat hebat Bapak Ibu ya. Saya sendiri yang belajar ataupun apa? Pernah mengalami imtihan kurang lebih 8 tahun. Setelah di ibtidaiyah, kemudian masuk ke sanawiyah, lalu kemudian Bapak masyarakat kemudian lamun imtihan teh nanggung lalajo tamat. Dugikeun ka tamu 12 songi teh apa mulih we jung atuh songi geus bae cenah aya ningali kucing karunya ulun lalajo sakit semua rek lalajo anak usaha barudak sok gerak ari ibu geura bapak teh lalajo murang kali tampil anas latihan 3 bulan geura ibu bapak da ulun lalajo saya kurang kumaha anu di lalajonan ku santri kene mah geus biasa dilatihan ge nu diperyogikeun teh ibu bapak nanggung lamun bapak teh biasa ibuna kaonon ustad hebat nanti si anak mentalnya dan dia merasa dihargai oleh orang tuanya. Ibu maya waktos, bapak maya waktos, sok tanggungan, tonton kurang kali eta teh bakal hebat karena otakna. Sakitu we. Kaalaman musim kuring pun bapak nanggung dugikeun ka 8 sabaraha kali. Ieu we dugikeun jam 12 ge. Ditontonkeun bae teu rame ge. Dalam rame, tapi semangat itu muncul karena anak merasa dihargai oleh siapa? Oleh orang tuanya. Ini alhamdulillah nanti ketika nanti sampai hari Ahad kemudian kita berikan support yang terbaik nanti sok tinggal daku imtihan mah Pak punten CF sadayana artos aslina dikekepit ku imtihan mah beres naon sababna di imtihan mah sagala dibeli padahal kita keur 2 mingguan bea ku imtihan mah dilupot tapi urang teh alhamdulillah ku dikaluarkeun we naon dan demi kurang kali kita mugia disebutna sedekah jariyah. Apa yang sudah dikeluarkan oleh kita untuk kelancaran ataupun apa pendidikan itu insya Allah akan menjadi sedekah jariyah bagi kita semua. Hadirin yang dimuliakan Allah, Ibu Bapak, saya sedikit di sini ya, tidak akan panjang. Usimbuli pasihanti. Ustadz, kebetulan saya nangani anak. Ustadz pun anak sulit konsentrasi. Lalu diajar taralila 3 menit, 5 menit eta teh jual atos we cenah tara betah lalai ningali buku cek si kuring teh cobian pasihan HP sok da cobian pasihan HP udah kira anteng mual ya we HP jual aja pertanyaan saya kata siapa dia sulit konsentrasi kata siapa anak itu bagus konsentrasinya anak itu fokus kalau belajar, lalu kemudian kalau dia itu belajarnya tidak fokus berarti ada masalah. Tidak lain dia lain tindak pelajaran anak, tapi anak tidak menemukan sesuatu ketika belajar. Fokusnya di dalam HP kan? Apa? Sok bu sabar aja kurang kali kesimpan HP. Dan sabar aja kurang kali. Sakabut kasarwa jeung indungna. Nya, udah masa jam 1:30 indungna makan 3 jam. Panggilanna gugah bobo di HP saha. Duh, tinggal kurang kali mah geuwat ka zaman budak mah teh. Kenapa? Ibu mah teh. Kenapa? Karena ternyata bukan ini. Saya kemudian bikin riset 2 tahun belakang setelah nanti masa pandemi. Kenapa? Karena anak saya juga pada waktu corona pada waktu itu apa yang menyebabkan anak itu tidak betah belajar? Sebetulnya bukan otaknya yang bermasalah, tetapi anak tidak menemukan 3 huruf ketika dia mau belajar. Kuncinya di mana? 3 huruf ditemukan. Buktosna iya gini kan biasa. Wah, ini deh ulang contohan. Laras teh urang kali ayeuna teh biasa babar normal. Da rata-rata urang kali ayeuna mah babar teh gedah naon? Tuh di sesar wae, tapi cenah naon margina? Da ayeuna mah cenah budak teh tari-tarina mareulit. Kemudian apa? Sungsang, kemudian anaknya itu sulit pembukaan. Padahal dirinya eta aya pun budak dina
morojol di mana? Mun aya istri tinggalnya murang kali istri tinggalnya, kemudian dia hamil, kemudian dia mau melahirkan, kadang di balong, kadang di mana di kebun, kadang di sawah, gini kan eta bisa. Nah, habat kan itu mah jadi kudu dibesret waenya. Berarti sebetulnya belum ditemukan kondisi. Kapungkur paraji lamun bade ngababarkeun teu prayogina naon, teu ngani alat-alat naon. Paraji mah lamun bade ngababarkeun ukur nganggunakeun panangan tapi sakali babar, sakali ibu-ibu babar itu bisa sampai satu ibu bisa 18 anak. Aya 18, 17, anu 14. Oh, lagi itu aya masalah ngangge naon paraji. Teu ngangge alat. Teu ngangge alat naon, sugan ngangge gunting ngangge naon, tapi ngangge naon, ngangge panangan. Kenapa? Dan tidak pernah terceritakan dulu ada orang yang melahirkan. Itu dia itu apa? Sung sampah beulit hari-hari itu. Naon margina make HP. Da kapungkur mah paraji lamun budak rek kaluar teh sok ngobrol jeung orang. Ujang, kasep, geuli sok gerak keluar tina patuangan ibu hibet karunya ibu hidup capek-capeun salapan bulan sok capeun cenah beurakeun jung kaluarnya kasep bager budak teh jeung ungeuk penolonya cenah keluar. Ningali. Ari ayeuna ngarobrol teu. Henteu ayeuna mah jodi teh haros kira sobi. Hoyong sabaraha cenah babarna. Hoyong 17 juta, hoyong 27 juta. Lamun anu 27 juta moal karasa nyerina. Lamun anu 13 juta ada jutaan. Aya anu langkung deui eta mah 1,5 juta. Kan jalmi teh jadi kitu atuh ayeuna mah tara ngobrol jeung orang di jero. Artinya teori-teori yang dibakukan dalam mendidik itu sebetulnya sudah ada. Saya tidak percaya bahwa anak sulit atau sulit konsentrasi, tidak percaya. Kalau ada anak yang sulit konsentrasi sebetulnya tidak. Bukti ibu bapak belum tahu bagaimana mekanisme caranya. Ternyata begitu diberi HP mah mudah gini kan eta gini pasien HP mah wah malahan mah kurang tidak sholat dekat enging. Ada sholat dedeh cenah. Budak teh kieu we, gini kan eta bisa. Apa yang ada di otak anak? Karena dia ada 3 huruf. Pertama adalah F, yang kedua adalah U, yang ketiga adalah M. Pan. Pan itu artinya 3. Senang, gembira, dan minat. Itu namanya pan. Cobi ibu. Nah, ngaji alek eseke. Nah, gampil jawabannya. Tidak pan. Kehilangan 3 huruf ini. Mah, panyanakeun cai itu bapak atuh kusorangan we atuh. Paragi membawa cai-cai hungkul, nah meni berat maka bawa cai eta. Da teu sabaraha paragi sagelas tinggal ku caroge pi urang nyenak cai sagelas da berat. Telepon ku babaturanana, "Ibu, bade senam moal." "Insyaallah, bade mana ayeuna?" "Ieu cenah di RW 12." "RW 12 di RW hiji di udah kan itu." Kita salakina mawa cai dan tetiasa tuh Pak. Coba Bu, apa yang menyebabkan itu? Makanya nanti saya awali dulu. Mendidik anak itu sebetulnya tidak mudah, dipersulit oleh pikiran kita. Tong dikamanarkeun cenah budak teh bisi moal gawe tuh. Mindset kata. Keluar tidinya masih lebih hese sakola cenah SMP na. Saur saha eta mah pikiran urang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pak adan sholat heula jung cenah jung takbir heula adan sakedap we. Cenah hoream engke deui. Geuwat dina sholat heula engke saah beurang engke deui saah sholat teh. Begitu aya menelepon, "Punten, Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Pak. Punten pangitulkeun 2 galon KRT 5 di udag." Coba patarosan disimpul. Nah, galon di udag 2 galon, 18 liter. Ari takbir teh bisa. Berat mana takbir jeung bangku galon? Eta kawal. Nah itu dibudak hari takbir teh bisa. Masalahnya lain dina galona lain dina takbir ngangkat pandangannya. Tapi kahartos dina naon? Pola pikir. Cing, lamun aya beas sakintal, abot atawa hampang? Abot. Naon sababna dina pikiran dikunyah. Cobi, lamun usah gaduh beas sakintal uang dibagi. Bade dicanak moal. Apaan berat? Tadi na pikiran na dikunyah. Ari dibere mah jol hampang. Ari pasti itu kemana insyaallah cenah. Apaan berat daun ibu? Moal hampang insyaallah cenah. Abdi bade miwarang gojek we teu geuningan kapikir cara nanya.
mendidik anak itu sebetulnya yang berat bukan di anaknya, di dia ta. Ibu pola pikir dulu Pak, pola pikir dulu. Tong nyakolakeun kadinya naon mayar pola pikir sebetulnya mah. Dah sebetulnya mah hampang. Rek mun teu mayar ge anger berat, lamun di dieu berat mah. Tapi kalau di pola pikirnya hampang, moal. Bayaran sabaraha ge. Ibu bapak di kota aya murah kali SD lebetna 38 juta. Sasasina 1,5 juta. Eta teh dugikeun ka sold out sampai kalau dia daftar itu 3 bulan sebelum dibuka udah habis pendaftarannya. Nah, marina dan itu mindset orang tua. Dan lain kumahana. Tah ieu pola pikirna. Lamun pola pikirna, kadinya mah mayar, moal kabayar moal. Tapi lamun ieu Pak mayar ge mudah-mudahan we aya rezekina sok urang kan insyaallah. Bu urang umroh jeung ustaz hoyong. Jawab gitu. Coba lamun kieu bu urang umroh, usah bujeng-bujeng umroh. Abdi masih nanya, tuang ge koreh-koreh sok. Maka ibu bapak tong boro-boro umroh moal tuangna koreh-koreh sok. Di mana? Di dia. Apa? Pola? Ternyata lah jelas lah bukan di kurang kali mah kadinya deui di dieu deui sakapun puntennya budak anu sagala aya di hese para raung tapi budak anu orang tuana teh sagala boga gini balangakeun tadi dieu tah di dieu pola pikirna kusi kuring jeung diperhatuskeun di sanes di dieu tinggal aya tinggal bapana teh boga mobil irungna tinggal di kadieu ka dieu bebelejengan kemudian bunga dinten ruangan teh rencana luar biasa ningali budak tatangga ternyata orang tuanya tidak punya pekerjaan yang jelas kemudian dia pun kehidupannya minim tapi tinggal budak masaloleh begitu ngobrol dari dia pola pikirnya dirubah dulu. Kalau pola pikirnya negatif maka anak akan negatif, pola pikirnya positif anak akan positif. Jadi nu kahiji robi heula pola pikir lamun bade ngadidik urang kali. Nah di dieu masna ngaji teh teu bayar. Maka kan mengajarna teh kitu memang. Sahayuna nu sabab teu dibayar. So ustazna bayar jebet 2,5 juta sabulan cing ngajar budak bakal kumaha. Kan? Semangat kan. Ustaz kemana mata 2,5 juta sabulan. Ajar ustaz ini budak abdi kayak ngajar teh wah dipikeun ka keluar ilmu. Ustaz kapan ngajarkeun pun anak goyahna we sebenarnya ieu mah urang cing ikhlas kan duana. Ibu ikhlas ustaz ikhlas. Jadi tungtung teh ngariung nu arari ikhlas. Begitu bukan teh amplop surat al-ikhlas ya kul huwallahu ahad Allahu somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Keikhlasan seorang guru itu bukan tidak dibaca, semakin ada perhatikan dirinya akan semakin ikhlas ngajarnya. Sok sakit tuh antos apa Ustaz yang membuat anak bahagia belajar? 3 huruf. Pertama adalah fa. Apa itu? F-nya adalah dia senang. Harus senang dulu. Ya. Nah, budak alim sekolah, alim diajar tidak senang di dalam kelas itu. Tidak senang di dalam kelas itu. Dan murah kali TK mah tinggal Pak 2 jam 3 jam sekolah. Nah, begitu asup SD budak jadi alek eseke, begitu SMP budak jadi leuwih alek eseke, SMA jadi hoream sekolah teh. Karena apa? Karena kehilangan kesenangan di dalam belajar. Kalau sudah senang, awas Bu, senang dulu, bukan tenang dulu, udah tenang mah geus pas dewasa, murang kali mah senang we heula. Murang kali mah kieu tinggal di sana awas teh. Kenapa? Karena dia itu mencari kesenangan sebetulnya. Di Bandung diundang di pengajian ibu-ibu yang sosialita anu bunga saksi eta teh naon anu sok piknik ka luar negeri anu ka Jepang, anu ka Korea, anu ka Italia, anu ka Thailand. Eta teh ngaleur eta teh ngararaos gitu. Ibu ieu teh kayaknya sasaha tidak boleh Ustaz. Ini khusus ibu-ibu yang dia itu kalau ngaji diantarin sama supirnya dan 1 bulan sekali mereka keluar negeri. Nyaranak tasna ge anu Hermes teh nya anu 1,5 miliar, anu 800 juta. Urang alhamdulillah. Da anu Hermes mah anu 1,5 miliar moal tiasa ngasupkeun bala-bala moal. Ya, urang mah pan bala-bala leupeut asup kana kantong. Pokoknya lamun nya siapa ngajian teh nya di bulan ku tisu asupkeun sawaris sakapeun mah kos kaki bau asupkeun gitu. Da urang mah da teu mahal-mahal teh biasana ge teh kabita sim geuring ge. Bener di beja-beja we teh sorangeun da bentenna ku sok
negeri jeung tasna anu mahal tapi da beugeutna teh mun katingali geus kuring glowing sementara piknik menagulawi tinggali ya pangiannya da moal bisa dibohongan gitu ternyata beres pangaosan jogi oh besti kita mau ke mana dulu mau ke Jepang dulu mau ke Korea dulu tengah geus diobrol ka luar negeri boro-boro urang mah kudu ka Tokyo ka kontinental ke tanah atunya ngahargaan atunya akhirnya apa tetapi ternyata begitu tapi mampu dia datang ngaji kenapa karena dia senang